Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dangu deui para wargi sadayana sareng Mang Anggang. Dina hanca dongeng karya Ahmad Bakri dina episode pamungkas episode katilu ieu. Kumaha kalajenganana carios antara Imas sareng Kang Agus ieu? Wilujeng ngadengukeun sadayana. Mangga sorah. Imas ngareret ka indungna nu direret unggeuk bari ngiceupan porosot ngalaan kabaya tungkulna beki kacida meni siga rek adek kana lahunan era sasat ngadagangkeun awak hareupeun semah. Kutangna deui lan, ceuk nu rek numbalan. Imas ngajenghok rei deui beungeutna eceuy. Sok enggal pan bade ditumbalan, ceuk Agus Jamil. Lah izin tuh da, tembalna ngahunted. Make izin pan ambe ka pendak etana kukulinciranana bengsalna. Lah alim izin. Di ditu atuh dinggon ragab ongkoh abah ge di dieu mah. Seungeut lampuna ambe caang, ceuk bapana. Kojeng Kang Kanggon ngajingjing kabaya balik deui ngarongkong paneker hareupeun bapana berai lampu dihaja di gedean. Mangga tuh Agus di ditu age-age ka pendak age-age tiasa ditumbal. Percanten emang sarang embi ka abdi. Oh, percanten Agus percanten pisan. Cik. Agus Jamil nyelang mareuman rokok dikekesek dina asbak sup Kanggon. Wiranta ngaharewos ka bojona nitah nyangu nyadiakeun semah. Nyi Imas kasampah keur ucang-ucangan dina ranjang ngalalahun kabaya nu dilaan tadi. Kek Agus Jamil gigireun si Nyai ngegeser meusan. Sok geura buka kutangna Nyai. Lah isin tuh da, tembalna bari ngadilak. Tong isin-isin pan bari ditumbalan. Keleked-keleked oge teu burung nurut. Porosot weh Agus Jamil nahan ambekan nyeung nu enyai siga cangkir gading papasangan. Sok ebog nangkuban tah geuning ka pendak hiji lebah walikat satria mungkur ieu teh ngaranana. Dina angkeng teu kapingal ieu mah cobi ebog na Malik nangkarak urang tinggal lian palih payun tah kitu punten bilih aya dina ieu. Imas ngerejet getek. Lah entong nyepeng eta cici Nyai pan pilih ayah dinu iya. Imas kukuliatan lengena semah dibetot ulah lila teing ngegulang gaper gunung sakembaran. Cicing da moalna naon tah geuning ayah deui satria mungkur teh dina pu pinareup atos agetek, ceuk Imas bari kukuliatan lengan Agus Jamil pindah ka nu sabeulah deui. Imas kukuliatan beki kacida. Ulah di galai atulah getek pancen abadi ditinggalian wungkul. Nyai masuk bangor adatna atuh ari keur di landongan mah ceket udel aya deui nu mawa bengsal tah kinggilaban ieu mah kawas nu dipagedeun ka pungkur manisal lima lima ari tos di palakiahan mah genyenyeng wae ditikah kumenak. Angot Nyai mah kagungan pancuran cekahuripan dina panangan moal teu ngengingkeun gegeden geura. Imas ngerejet getek kacabak lebah cangkeng. Cik buka sinjangna da sok aya nu dinu palangkakan. Ye yalim atuh panginten. Sok bahe sok bahula Nyai mah tong isin-isin batur ge karitu nu nuju ditumbalan mah nganggo lancingan Nyai teh. Henteu keun wae henteu ge sok we buka. Alim ah izin alim. Ih atuh teu kaci ditumbalan oge ari aya nu kaliwat mah sok buka da moal nanaon ieu. Keleket pisan Imas mukana samping teh beragada lawai teu kasangsangan nanaon. Tah kitu
cek Agus Jamil sorana rada ngageter ambek anana kawas nu eureun olohok sajongjonan nyeung ngabebengkang sataranjang. Tah dina ieu ge sok aya nu eusian ye. Imas ngepeskeun leungeun tukang tumbal. Ulanya pang eta tuh a ke abah ka dieu geura. Moal pan abah mah geus mercantenkeun ka akang. Heuleut 2 jam Agus Jamil turun tina ranjang. Wangi enjing akang ka dieu deui, urang tumbalan deui. Duka ah, ceuk Imas bari cemberut, celetot nyiwit peupeuteuan Agus Jamil. Nyai mah sok kitu. Bongan tuh da. Rek ngubaran teh kalau ka ngajak tepuguh. Heuga tuh moal. Moal ka dieu deui, rek wangsul wae enjing mah. Imas ngadelek. Ka dieu ulah. Teraskeun entong numbalan teh. Imas ngadelek deui. Moal atuh, moal ka dieu deui. Cuma ditumbalan oge ari bedang mah nyaina. Cek Agus Jamil bari ngalios muru kalawang. Imas ngorejat nyamperkeun, celetot deui nyiwit. Ku Agus Jamil dirangkul diteuleukeun kana hariguna. Srog ka tengah imah nyampak dahareun hareunet keneh deungeuna sagala aya. Agus Jamil dahar ponyok bangun lapar kacida atas manggih gawe gede bari ngariung teh nyaritakeun ku kulinciran nu kapanggih dina awak Imas. Mimitina peuting isukan rek ditumbalan deui. Pilih laeun cenah da lain hiji dua aya lima. Saratna kudu aya anu diantara naharupat 7 jeung kembang rupa 7 rupa keur cacang krubna ku pribumi disanggupan. Tinggi sukna Wiranta campego di lawang dapur nungguan burang harupat panyinglar kala nu mawa bengsal bojona andeprok emok di lawang tepas nyang hadepan hidangan katut sasajen jeung cacang kruban pangundang jodoh rahayu cek tukang tumbal teh sup Agus Jamil kanggon nyampak Imas keur ucang-ucangan dina ranjang bari sembetut di jieun-jieun tapi juru bibir mah teburung kaciri kenduk nahan piimutin rai benget na berem najan rada ayak keneh kalekedna bubuhan kaleked di jien-jien teburung lancar Agus Jamil numbalana teh. Jam 11 Agus Jamil lugai tina ranjang. Bager nyai teh ayeuna mah jeung beki geulis wae deui. Imas ngeletan bangun ogo. Enjing mah akang bade wangsulnya dalami teuing ngantunkan lembur. Jeletet nu geulis baeud. Cenah bade lima las wangi. Wangsul ulah. Imas ngadelek. Awas mun teu ka dieu deui. Heug atuh, moal wangsul deui. Ceuk Agus Jamil sorana ngosom da bari ngagemol nu paranti sok digemol. Srog ka tengah imah nu narungguan lawang ngarenghap bari nguliat cangkeul. Kitu jeung kitu we meunang 15 peuting. Leres sena dina peuting pamungkas kantun mulus rahayuna antos wae 45 sasih moal teu bukti awahing kutu marima dagangan Agus Jamil dibeli kabeh ku Wiranta gonjerang di duitan 200.000 di bahanan deui 200.000 keur ngaduitan mirah da 5 pakian Imas keur ngalemkeun tumbal minggu hareup dianterkeun cenah saminggu teu datang 2 minggu teu datang nepi ka 5 bulan amlang si nyai geus kerenyeng ngadagua nujang jirek ngawin enya wae teu geseh saomong Agus Jamil aya buktina beuteung si nyai ngabeukahan kasedek kerun ku anak tukang tumbal.